wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. 408 genep. May yahdihillahu fahuwal muhtad wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa rasuluhu ba'da. Amma ba'du. Alhamdulillah dina kesempatan ayeuna urang tiasa nyambung deui kajian Bulughul Maram dina halaman 408 genep babna babul iddah wal ihdad wal istibra wa ghairi dzalik. Bab ngeunaan iddah, ihdad, istibra sareng sanesna. Naon ari iddah? Iddah teh mangrupikeun kecap nu dicandak tina adat nyaeta batasan. Iddah nyaeta waktos nungguan istri nalika pegat hubunganana jeung carogena nu batasana geus ditangtukeun dina katangtuan syariat. Iddah aya sababaraha jenis dina Islam. Nu kahiji iddah talak, iddah hamil nya, tuluy iddah ngantunkeun. Iddah talak sakumaha nu ku urang kauninga dina kamari kantos sababaraha kali dibahas nyaeta talak hiji istri nya. Lamun misalkeun ditalak ku carogena terus istri eta teh tos sapatemon jeung carogena jeung istri eta oge masih keneh head nya, jadi masih keneh normal headna, berarti masa iddahna teh 3 kali bersih tina head salah sata kuru. Pami nu kadua iddah istri anu tos sapatemon jeung carogena tapi istrina teh tos teu head, eta mah boh menepos nya gitu, atanapi memang teu head we ti awalna gitu. Istri eta mah tah bilangan teh eta teh 3 sasih eta salah syata asyur. Lamun misalkeun anu talak tapi teu acan sapatemon eta mah teu aya iddah nya, teu wajib iddah. Jadi anjeunna tiasa nikah deui sareng nu sanes gitu. Lamun iddah hamil eta sakali deui tah sakumaha nu kantos diuningakeun dina surah At-Thalaq ayat 4 nya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayadna hamlahun. Lamun anu iddah hamil nyaeta dugi ka ngalahirkeun si murang kalihna. Ukituna kade nya dina nalika hamil mah teu kenging ditikahkeun, haram hukumna. Ayeuna mah usum nya gitu. Gitu geus reuneuh hamil gancang-gancang dikawinkeun haram teu kenging. Kuduna ngantosan heula ngalahirkeun lantaran dina Islam nuju hamil eta masa iddah kalebet nya, dugi ka ngalahirkeun kakara tos ngalahirkeun tiasa nikah, tapi angger manehna masih kene dibatas ku nifas nalika bade sapatemon kan 40 dinten. Mun urang mah geuningan sadus mi nya, sadus mi pasti 40 nya gitu. Eta we cenah sapohena gitu. Nah terakhir nyata iddah di ngantunkeun. Nah iddah ngantunkeun mah rada panjang nya, nyaeta 4 bulan 10 dinten eta mah gitu. Eta dina surah Al-Baqarah ayat 234 diuningakeun hal eta. Tah aya oge anu nambihan nyaeta iddah nalika carogena teh menghilang secara tiba-tiba, bang toyib lah cek urang mah gitu nya. Jol-jol eueuh gitu nya, tah iddahna sabaraha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu nangtoskeun bab eta nya lantaran teu acan kajantenan kapungkur. Nu kantos nangtoskeun nyata di zaman Umar bin Khattab. Anjeunna nangtoskeun 4 tahun nya. Jadi batasan si istri ngantosan carogena anu menghilang secara tiba-tiba eta 4 tahun gitu nya. Tah lamun misalkeun geus 4 tahun geus teu pararubuh gitu, maka sakali deui eta tos lebet karena fasakh teh rusak pernikahanana. Iddahna kumaha? Iddahna sabaraha ulama nyebatkeun nya eta lamun misalkeun jelas gitu nya ngantunkeun misalkeun gitu nya, misalkeun diperkirakeun ngantunkeun berarti nya 4 bulan 10 dinten teh. Tapi lamun misalkeun nya
terjelas ka mana nah berarti teu kedah aya idah lantaran naon manehna ge eta nungguan teh geus idah cek para ulama teh gitu nungguan 4 tahun kan henteu nikah jeung sasaha gitu nya eta teh geus masa idah tapi masa nungguan 4 tahun ieu sekali deui ijtihad di Umar bin Khattab henteu janten kamutlakan para ulama kiwari nya para ulama kontemporer eta nyebatkeun hiji istri ayeuna mah kan seringnya gitu malahan lain istri pamegat kadang-kadangnya dikantunkeun TKW TKI gitunya seueur tah nu model kitu tuluy teu apa rimbana kumaha narek balik ge tawah henteu gitu boh pamegat atanapi nu istri tah eta ditentukeun ku hakim berdasarkan nya sakali deui per kasus studi per kasus jadi teu tiasa dipukul rata nu 4 tahun misalkeun nu ieu bisa wae gitunya model kejadian kamari nya kapal ti kalebuk depugu gitunya nah ieu ngantunkeun atawa henteu aya nu salamet sawareh gitu siga punten nya mun urang masih eril kemari gitunya nah anu kacanak palin gitu kan tepuguh tah eta tah nangtukeunna kumaha nya nepikeun ka puguh we eta mah gitu jadi sakali deui kasus per kasusna tos benten gitunya eta mah tergantung perkembangan zaman gitulah gitunya idah secara singkat nama ayeuna ihdad ari ihdad naon ihdad teh mun ceuk urang mah masa berkabung istri anu dikantunkeun tadi ku istrina ngantun ku carogena ngantunkeun tah aya masa iddah na teh sok disebat ihdad teh nyaeta nalika si istri gitunya ngantosan 4 bulan 10 dinten teh eta teh aya aturan-aturanana gitu kanggo istri teh diantawisna tong dandan menor teuing tong ngangge acuk anu mencolok gitunya eta aya aturanana dina Islam tah eta namina ihdad teh disebutna masa berkabung tapi lain artina cecerikan tuluy 4 bulan 10 poe gitunya lain tapi tidak mencolok nunjukkeun manehna karek dikantunkeun ku carogen gitu kalau eta tinggal di tempat pada pengen ke mana onte jantan lamun misalkan kaya dina hadisna jantan memang jadi dianjurkeun cicing di bumi nangan lamun aya kaperyogian mah teh naon jadi lain kahayangnya tapi kebutuhan misalkan tangke disebutkeun lamun manehna bade meti korma gitunya nu manehna gaduh lantaran yang kahirupanana butuh jangka sapopoe eta mah mangga kan teh sawios tapi lamun misalkan jangpun teh shopping teu pararugu teh eta teh kenging gitu istibro teh nyaeta nya waktu bersih masa menunggu bersih nya contoh kieu misalkan lamun kapungkur mah dina tawanan perang nya tawanan perang kenging misalkan para sahabatnya tah kenging kan tawanan perang teh aya istri tah ieu teh tiasa jadi istri tiasa jadi hamba sahaya gitu tah mun misalkan dijadikeun istri eta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun teu hamil nya berarti kudu nungguan istibro nate masa bersih nate masa menunggu nate 1 kali bersih gitu mun tos bersih berarti eta tiasa di peristri tapi mun teu acan tong waka tapi lamun hamil tadi dugi ka gitunya ngalahirkeun kandunganna gitu tah eta istibro tah ieu oge saur para ulama kalebet punten ieu misalkeun kajantenan nya aya di dieu jamaah gitunya nu bade nyalametkeun misalkeun istri anu tukang zina tapi sok geus tobat gitu. Nah, kudu aya masa istibro na heula. Sok sanajan manehna misalkeun da abi mah geus tobat, misalkeun geus 5 bulan, geus 10 bulan atau geus sataun tara kikituan deui gitu. Tak urang dicaketan dijadikeun istri tapi tetep saur para ulama aya masa istibro, masa bersihna sakali head. Lantaran naon syubhat kan gitu. Syubhatnya ragu-ragu bener teh manehna teh gitu. Tapi lah eta aya masa istibro. Gitu lantaran naon lantaran manehna punten nya gitu teu jelas kan sarogena nu mana terus manehna geus hubungan atawa acan aya masa istibro teh sasasi gitu eta lah kabegambarnya ihdad istibro gitu. Hadis nu kahiji hadis nomor 1135 Anil Miswar bin Makhramata anna Subai'atal Aslamiyah nufisat ba'da wafati zaujiha bilayalin. Hiji hadis anu sumberna ti Miswar bin Makhramah anjeunna nguningakeun yen Subai'ah al-Aslami ini hese ni Subai'ah al-Aslami anjeunna
nya nifas nufisat di dia maksudna nyaeta anjeunna ngalahirkeun ba'da wafati zaujiha bilayalin sababaraha wengi eta napi sababaraha dinten saatos ngantunkeun carogena. Faja'atin Nabiy sallallahu alaihi wasallam telami didinya aya nu ngalamar ka anjeunna teh gitu. Disebutkeun dina takhrij hadis mah namina teh nyaeta nu ngalamarna teh Abu Sanabil. Sedangkan carogena nu ngantunkeun nyaeta Sa'ad bin Khulah. Sa'ad bin Khulah carogena ngantunkeun anjeunna teh dina kayan hamil. Tah teh lami tidinya anjeunna ngalahirkeun. Kitu nya urang malah di dieu mah disebutkeun dina hadisna mah 40 dinten ke tah aya dihandap 40 dinten tidinya anjeunna ngalahirkeun tuluy tah aya nu ngalamar nyaeta Abu Sanabil kitu nya. Terus anjeunna sumping ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyungkeun fatwa fasta'dzanathu antankiha anjeunna nyungkeun izin leres teh tiasa nikah gitu fa'adzinalah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngizinkeun gitu arita fanakahat akhirna anjeunna nikah. Rawahul Bukhari ngariwayatkeun Imam Bukhari wasluhu fis sahihaini asal hadisna ieu dina kitab Sahih Bukhari Muslim. Wa fil lafdin dina lafad anu sanesma aya tambihan annaha wada'at ba'da wafati zaujiha bi arba'ina lailatan anjeunna nya harita ngalahirkeun saatos dikantunkeun nya ku carogena teh kitu nya 40 dinten saatos 40 dinten nya dikantunkeun ku carogena anjeunna ngalahirkeun berarti kan eta can 3 kali bersih nya mun ceuk urang mah bilanganna can 3 sasi tapi teu nanaon dan nu penting anjeunna geus ngalahirkeun urang kali. Wa fil lafdin li muslimin tah dina lafad anu di catet ku Imam Muslimah Imam Az-Zuhri nu ngariwayatkeunana nya ieu anjeunna komentaran wala arabaksan anta zawaja wa hiya fi damiha ghairu annahu la yaqrabuha zaujuha hatta tathura. Jadi simkuring berpendapat memandang saur Imam Az-Zuhri gitu nya henteu dosa gitu anjeunna nikah sok sanajan gitunya anjeunna eta teu acan cek paribasana gitu. Tadinya kan misalkan dikantunkeun ku carogena 4 bulan 10 dinten gitu. Lantaran manehna oge nalika nikah jeung istrina teh jeung caroge nu enggalna teh eta teh langsung sapatemu lantaran aya masa nifas heula gitu. Kadituna nyaeta 40 dinten. Jadi rada lami oge sami gitu. Nepikeun ka manehna engke hatta taturo nepikeun ka manehna suci. Di dia jelas nya sakali deui ieu bentenna iddah nya anu tadi nya anu ditalak anu henteu hamil sareng anu hamil. Lamun misalkeun anu henteu hamil mah nya dikantunkeun ku carogena iddahna teh sakali deui eta 4 bulan 10 dinten. Tapi mun anu misalkeun anu hamil berarti eta dugika ngalahirkeun murang kali gitu sok sanajan cek paripaosna sakedap misalkeun gitunya manehna teh bulanna misalkeun 8 bulanna nah, nalika manehna misalkeun terakhir tuluy carogena teh misalkeun ngantunkeun masa idahna nepikeun ka mana nepikeun ka ngalahirkeun tetep saur para ulama lantaran dina hadis dina Al-Qur'an surah At-Thalaq ayat 4 diterangkeun wa ulatul ahmali ajaluhunna ayatuna am lahu. Istri-istri anu hamil masa idahna nepikeun ka ngalahirkeun murang kalihna. Jadi sanes 4 bulan 10 dinten eta mah kanggo istri anu henteu hamil. Lajeng hadis nomor 1137. An Aisyah radhiyallahu anha qalat. Hiji hadis nu sumberna ti Aisyah. Anjeunna nguningakeun umirat bariratu an taqtadda bi thalathi hiyadin. Bariroh ya simkuring kantos nguningakeun nya kisahna Bariroh sareng Mugis nya. Bariroh diparentahkeun ku sa pasti ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanggo anjeunna masa idahna teh nyaeta 3 kali haid. Rawahu Ibnu Majah warwatuhu thiqatun ngariwayatkeun Imam Ibnu Majah rawi-rawi nasiqah walakinnahu ma'dul tapi saur anjeunna cenah aya cacadna. Saatos ditaliti nya hadis ieu gitunya saur para ulama ieu hadisna sahih lantaran seueur anu ngiatkeunana komo ngeunaan
kisah Bariroh sareng Mugis ieu terkenal gitu nya. Urang uninga Bariroh sareng Mugis mangrupikeun dua hamba sahaya nya. Mugis hamba sahaya ti Mekah anu dicandak ku salah sawiya sahabat, sedengkeun Bariroh eta mangrupikeun hamba sahaya anu orang Ansor. Jadi nalika hijrah Mugis harita hoyong nikah ka Bariroh gitu. Tapi teu lamin didinya memang Mugis teh jalmina teh rada keras lah gitu nya, muncik urang mah gitu kaku gitu. Ka Bariroh teh Bariroh saudara-saudara mah teu resep ka Mugis ngan kulantaran dipiwarang ku majikana masing-masing, akhirna ditikahkeun. Salami nikah dugi kagaduhan putra, Bariroh puntednya gitu teu aya rasa resep ka Mugis gitu. Anjeunna sok ngadu teh ka Aisyah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Aisyah sabar weh, insyaallah engke Allah bakal nantoskeun upang adena keur anjeun. Akhirna harita anjeunna saur majikanna teh tiasa nebus dirina. Akhirna ditebus dibantosan ku Aisyah, akhirna anjeunna tiasa bebas hak walana akhirna milik Aisyah. Nya harita lantaran Aisyah nu ngabebaskeun Aisyah radhiyallahu anha. Tah satos eta anjeunna dina Islam lamun misalkeun aya hiji nu merdeka nu teras carogena nya si istrina tos merdeka carogena eta masih keneh hamba sahaya eta tiasa anjeunna ngajukeun fasakh gitu. Fasakh nyata batalna pernikahan gitu. Tah akhirna Bariroh nyandak keputusan eta kanggo pisah sareng Mugis harita. Tah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeun tetep aya masa idah. Masa idahna nyaeta 3 kali haid, nyaeta 3 kali bersih lantaran naon anjeun dina kaayaan geus merdeka gitu. Jadi jelasnya sami nya kaayaanana gitu kerjalmi katakanlah saur para ulama nu merdeka atanapi misalkeun hamba sahaya eta sami nya kaayaanana yen nalika manehna masih keneh haid berarti 3 kali bersih 3 kali masa haid. Lajang hadis nomor 1137 Anis Sya'biyyi an Fatimah binti Qaisin ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hiji hadis nu sumberna ti Asy-Sya'bi ngeunaan Fatimah binti Qais ani Nabi sallallahu alaihi wasallam fil mutallaqati thalathan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasauran ngeunaan Fatimah binti Qais anu ditalak 3 nya harita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa laha sukna wala nafaqatun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna geus teu aya hak pikeun tempat tinggal sareng nafaqah. Jadi tak ieu mangrupikeun katangtosan dina Islam istri anu difasakh nya tuluy istri anu fasakh nya anu rusak ikatan pernikahanana, tuluy anu talak 3, tuluy anu lian kamari nya eta nalika cerai sareng talak sareng carogena eta tos teu berhak nya anjeunna nafaqah sareng tempat tinggal gitu ti carogena anjeunna teu tiasa anu nuntut nya lantaran lian kamari kan tos diuningakeun nya nyata silih laknat teh silih tuduh zina teh eta mah tos teu aya gitu nya tos teu aya hubungan deui malihan salamina tuluy ieu talak 3 oge sami lantaran anjeunna geus moal bisa ngahiji deui kudu nikah heula jeung nu sanis lamun aya niat oge gitu nya. Tah tuluy nu terakhir nyaeta fasakh nya fasakh rusakna pernikahan eta oge sami nya teu aya hak pikeun istri, teu aya hak sakan teh nyaeta tempat tinggal sareng nafaqah gitu. Fasakh kamari tos diuningakeun sababna tiasa cacat nya cacat nu teu apal heula sateu acan nikah ningannya cacat teh tiasa rotak ningannya nu kamari nyaeta punten nya lah disebutkeun liangna teh alit lah gitu atanapi teh tiasa di eta terus misalkeun jauh si suami nanti punten nya gitu lemah syahwat lah gitu tapi teh disebatkeun sateu acanana tah eta otomatis tiasa fasakh atanapi anjeunna salah sahiji nya caroge atanapi istri ngagaduhan penyakit anu parah nya anu bisa nyebar ka nu sanesna gitu nya tah eta oge lamun teu diwartosan sateu acana berarti fasakh gitu.
kamari tos diuningakeun nya saca-acana dina bab fasakh. Ta eta lamun kajantenan siga kitu nya eta teu aya hak sakan, teu aya hak tempat tinggal, sareng teu aya hak nafkah. Si istri teu tiasa nuntut gitu. Jadi tina tilu kaayaan eta tadi nyaeta talak tilu nya, terus nu kadua fasakh, anu katilu nyaeta tadi li'an, nya teu aya hak nafkah sareng hak sakan tempat tinggal. Hadis salajengna hadis 1138. Lamun kejadian kamari mah si Sule tanya gitu, matak nuntutnya si Natali na oge hak nafkahna teh 25 juta sabulan gitu. Ya eta talak hiji nya teu naon, tapi mun talak tilu tah kakara teu aya hak nuntut siga kitu gitu. Malahan mun talak hiji mah dianjurkeun nya salaresna anjeunna tong waka misah heula gitu samemeh beres masa idahna gitu. Jadi mun geus beres masa idahna tuluy teu dicokot deui nya cik paribasana ku carogena teu babalik pikir deui gitu. Saya tama mangga gitu tiasa misah. Tapi lamun misalkeun can beres masa idahna alusna gitunya lamun teu permintaan si istrina nya gitu. Alusna tong waka dikaluarkeun, tong waka diusir di bumina geus cicing heula sugan babalik pikir deui gitu. Tapi mun kurang mah ya nanti masa naon gitu, masa meh ngobrol heula gitunya, mediasi istilah nanti gitu. Hadis salajengna hadis 1138. An Ummi Atiyah radhiyallahu anha. Hiji hadis ti Ummi Atiyah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, yan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran. La tuhidda imra'atun ala mayyitin fawqa thalathin. Teu kenging nya hiji istri anjeuna berkabung ka hiji mayit langkung ti 3 dinten. Jadi berkabung dina Islam kenging nya ceurik cek paribaosna terus nyicing di imah tuluy cek paribasana teu dangdan lamun aya hiji maot nya kulawargana misalkeun punten nya murang kalihna bapakna atawa sahana gitu nya eta kenging nya berkabung tapi teu kenging langkung ti 3 dinten gitu dina Islam. Kan ari di Cina mah nya eta nepikeun ka titah ka batur ge berkabung eta teh gitunya. Jadi dibayar kudu barang berkabung nanti gitu. Ari di Islam justru tibalik geus gitu nya kenging berkabung tapi teu kenging langkung ti 3 dinten da wajar eta mah gitunya aya kasedih gitu. Tuluy manehna nya cek paribasana mah nyurucun ci soca wajar eta mah kan teu kenging langkung ti 3 dinten gitunya so mas go on gitunya cek Pak Iwan. Hidup harus terus berlanjut. Illa ala zaujin. Nah, kajabi lamun anu ngantunkeun teh carogena arba'ata asyurin wa asyron eta mah berkabungna teh ta masa ihdadna teh 4 bulan 10 dinten. Nah, ieu aturanana wala talbas sauban masbuhun. Omat ieu si istri entong ngangge acuk anu mencolok anu berwarna-warni. Illa sauba asbin kajabi acuk nu biasa weh mun urang mah warnana teh warna gelap atanapi warna dasar lah gitu entong pernak-pernik tah gitu nu warna-warni nu bling-bling gitunya. Wala taktahil entong oge dicelak mata gitunya dangdan menor tah gitu glowing ayeuna mah oh apal sok kasih glow siga teh gitu. Wala tamasatiban oge entong tah gitunya kaleuwih dina bab minyak sungit gitunya nepikeun ka narik batur illa idza tatahhurat nubzatan min kustin aw adfarin la kajabi lamun anjeunna misalkeun bebersih gitunya ta teras nganggo misalkeun sakedik we tina adfar atanafi kustin teh minyak sengit anu biasa gitunya kanggo meh teu bau awak lah eta mah teu janten masalah bersih hungkul jeung bebersih hungkul eta mah teu janten masalah. Tapi aturanna dina Islam gitu. Jadi punten salami 4 bulan 10 dinten si istri aya dina kaayaan ihdad. Muttafaqun alaih. Hadisna riwayat Imam Bukhari Muslim wa hadza lafdu muslimin. Ieu lafadzna nya dicatat ku Imam Muslim wali Abi Daud wa Nasa'i minaz ziyadah wala tahtadib sami tahtadib teh nyaeta punten tong ngangge pacar nya gitunya nu mencolok eta nya nu kararitu lah.
Walin Nasai wala tamtasyid teh entong diuraykeun disisiran nepikeun ka wah gitunya asa kumaha lah gitu manehna teh ngurus maneh we gitunya asa teu kaleungitan gitulah eta teh geus hilang norma etika na teh gitu. Padahal kan manehna teh gitunya karek kaleungitan carogena tapi ieu geus langsung weh dangdan ta eta teh dina Islam mah saur para ulama hukumna haram teh kayak gitu. Jadi ieu mangrupikeun adab dina Islam anu hade nya ngeunaan ihdad lantaran naon masih kene aya hubungan kekeluargaan jeung carogena jeung dulur-dulurna jeung adina jeung lanceukna gitu. Itu ge sarua kan gitunya eta teh dulur urang keneh mah nya urang ayeuna langsung gitunya si istrina teh langsung nembongkeun gitunya yen manehna teh asa teu sedih gitu. Itu bakal non megatkeun silaturahmi secara langsung. Eta hubunganna Islam kadinya langsung gitunya. Jadi kade kudu ngaraga perasa teh bener-bener gitu lantaran urang teh hirup teh nya dina bab nikah teh lain ngan hungkul duaan gitu tapi ngahijikeun dua keluarga besar gitu. Eta bakal megatkeun hubungan silaturahmi. Kade tah misalkeun punten nya mun gaduh tah wargi nya gitu. Istri tong dugi ka kitu gitu. Jadi kedah diwartosan we tong waka atuh 4 bulan 10 poe mah gitu. Nyantai we gitu. Komo misalkan meninggalipun teh jahe nya kade gitu. Kan dari ieu mah kan aturanna terapan ka istri mun kage pamegat kumaha sabalik teh. Da pamegat mah teu aya masa idah. Teu aya. Masana teh ieu lamun ana dikartungkeun misalnya dikali teh asal Kalau saya cara ieu mah misal abi naros Eta mah si pribda muslimin. misalna eta teh memang teh hubungan. Naon teh nya aya ai adabna mah. Dina Islam aya adabna tapi tah sakali deui ari isca pamegat mah saresna gitunya henteu dugi ka kitu teuing gitu ta eta. Jadi nu penting mah tong langkung ti 3 dinten teh gitu. Eta mah secara umum kangge pamegat sareng para ulama mah. Tapi mun istri mah ya khususna teh nya eta 4 bulan 10 dinten di antarana jang mersihan eta teh mersihan nya punten nya mersihan rahim gitu kan. Sakumaha nu sim kuring diuningakeun teh nya gitu kapungkur gitu. Ieu teh nomor hiji nama jangan jaga kebersihan istri dina Islam mah dijaga pisan gitu nya. Ari pameget mah da nyepunten nya gitu saresna mah lah dina bab nu kieu mah gitu tiasa heula kalem gitu komo katingal kaleungiteun istrina lah gitu nya eta mah da insyaallah lah gitu. Cooling down. Aya masana heula gitu. Lajeng hadis nomor 1138 wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat. Hiji hadis ti Ummu Salamah anjeunna nguningakeun. Ja'altu ala aini sabiran ba'da an tuwfiya Abu Salamah. Saur Ummu Salamah nalika saatos ngantunkeun Abu Salamah sim kuring gitunya dina matana teh masang celak nya. Celah mata lantaran naon cenah dina sabaraha riwayat nu sanes disebatkeun Ummu Salamah teh kaleungiteun pisan nya saatos ngantunkeun Abu Salamah secarogena. Tah harita anjeunna teh nangis teras gitunya. Jadi lamun katingali ku batur teh sok rada beureum socana teh akhirna gitunya anjeunna teh ngangge nya hiasan lah gitunya urang mah gitu. Meh teh katingal teuing. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika ningal siga kitu, innahu yashibul wajha. Eta teh cek Rasulullah teh sarua jeung dangdan meh siga anu ngora gitunya, meh katingali ngora, meh katingali menarik. Fala taj'alihi ila bilail. Gitunya lamun anjeun kapaksa ngalakukeun siga kitu gitunya entong dipilampah kajabi dina waktu wengi. Wanzihi bin nahar tah tuluy lamun misalkeun waktu siang bersihan deui biasa we gitu. Jadi lamun misalkeun nya jang obat teh mah jang wengi we gitu da aya obat nu lain lah gitu. Teu kudu nepikeun ka siga anu berdandan gitu. Wala tam tasyiti bitibi tuluy anjeun oge entong waka nyisiran nya rambut anjeun make
minyak sengit anu lain nepikeun ka glowing. Walabil hina oge tong hena mah urang uningannya gitu. Pacar gitunya nepikeun ka gitunya dihias gitu. Fa innahu khidabun lantaran eta ge sarua mencoloknya ku warna-warna anu kitu. Qultu harita Ummu Salamah naros bi ayyi syai'in amtashitu. Ku simkuring atuh Rasulullah mun meresan rambut gitunya nganggo naon qala sa Rasulullah bisidri cekap ku sider gitunya. Jadi ku tatangkalan sider mun urang malah make sampo hungkul we cukup gitu. Teu kudu krimbat catok gitu nya tah kituan teu kudu gitu eta mah geus asup kana perglowingan gitulah gitu. Jadi lamun edek oge nya ngabersihan we eta mah sider gitu. Sider teh biasana dianggo daun bidara nya gitu. Eta teh jang ngaibakan mayit jang mesenyit hungkul ngabersihan gitu. Jadi cekape kudu kitu teu kudu kaleulewihi. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa isnaduhu hasan. Meriwayatkeun Imam Abu Daud, Imam An-Nasa'i sanadna hasan. Jelasnya ta ieu. Jadi engke hiji deui ta aya 3 hadisnya jeung nu handap ieu sakali deui ngeunaan bab aturan-aturan ihdad nya. Ihdad pikeun istri. Salajengna hadis nomor 1140. Wa anha masih tu Ummu Salamah annamro'atan nya aya hiji istri qolat anjeunna nguningakeun. Ya Rasulullah, naros ka Rasulullah. Inna benati mataan hazaujuha. Saestuna murang kali istri simkuring ditinggalkeun maot nya ku carogena. Wa qadishtakat ainuha tuluy cenah matana teh tadi gitunya ceri ku aya akhirnya nyeri gitu muncul urang mata napi aya panyawat we memang matana istakat. Afanak haluha nasim kuring kenging gitunya lantaran base wae misalkeun make celak gitu. Qala sa Rasulullah sallallahu tong waka la muttafaqun alaih gitu. Geus obat nu lain lah gitu aya meh teu kaciri teuing nya henteu ihdad gitu. Hadisna riwayat Imam Bukhari Muslim jelasnya. Jadi sakali deui aturan-aturan ngeunaan ihdad dijelaskeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngan kiwari mah nya kitu nya komo mun jange gitu nya wah geus we gitu karek sabaraha poe geus we langsung ka salon gitu. Tong waka gitunya. Jadi ta ieu aturanna 4 sasi 10 dinten mah gitunya ieu kedah ihdad heula aya masana. Komo lamun misalkeun puntennya di agama Yahudi nya ta eta leuwih parah nya di agama Yahudi mah gitunya. Jadi manehna teh terus di agama-agama nu lain Hindustan nya Hindu ta eta sami deui eta mah wah si awewena teh kudu ngasingkeun diri nya tong makena naon gitu cek paribasana mah kudu siga gembel lah gitu nya. Aya di Islam gitu biasa. Jadi Islam teh ekstrim kanan, teh ekstrim kiri gitu. Nasrani bebas, Nasrani mah gitu nya. Cek paribasana geus eueuh masa-masa iddah gitu nya, eueuh masa ihdad aya gitu. Tah Islam mah kitu wasatiyah gitu. Hadis salajengna hadis nomor 1141. An Jabirin radhiyallahu anhu qala. Hiji hadis nu sumberna ti Jabir anjeunna nguningakeun. Tuliqat kholati bibi simkuring nya dina hiji waktos ditalak. Fa aradat anta judda nakhlaha tayy. Tuluy anjeunna nya hoyong panen kormana kebon kormana. Fazajarha harita rajulun antakhruja. Kapena ku tatanggana muncul urang mah gitunya gitu. Manehna teh apaleun gitu. Yen bibi Jabir bin Abdullah teh geus karek ditalak kan kuduna aya masa idah gitunya tuluy alus nama tong waka kaluar gitunya gitu. Tapi harita anjeunna prayogi kanggo manen kebon kormana. Akhirna dicaram ku pameget eta gitu tong kaluar gitu. Fa'atatin Nabiya sallallahu alaihi wasallam faqala maka anjeunna nyongkeun fatwa sumping ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngeunaan hal eta. Faqala seorang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bala teu kitu sok emang enggak keluar khudzi nakhlaki nya sok anjeun petik kebon korma anjeun fa innaki asa antasaddaqi aw taf'ali ma'rufan gitunya bisa wae gitunya anjeun
ku metik kebon korma eta teh kadituna anjeun sedekah ka batur. Kan eta teh mangrupikeun kebutuhan, nya pikeun urang, pikeun batur oge mantuan. Tuluy anjeun ngerjakeun anu lain anu langkung hade nu ma'ruf dina pandangan Islam. Rawahu Muslimun ngariwayatkeun Imam Muslim. Jadi sakali deui nya lamun jang kabutuhan kenging mangga gitu. Tapi lamun misalkeun jang kahayang shopping jalan-jalan komo asa bebas gitunya geus eueuh calaki biasana misalkan dicarek usa lakina keluar teh gitu akhirna talak atawa dikantunkeun nya ku salakina gitunya teu aya akhirna asa bebas teh eta mah teh kenging gitu jalan-jalan jeung babaturanana reunian ka ditu ka dieu komo panggih deui jeung mantan-mantana wah geus parah eta gitunya teh kenging nya eta mah gitu haram hukumna gitu makanya unggal pengkolan, seribu itu. Hadis salajengna hadis nomor 1142. Kabayang. An Furoyah binti Malikin. Hiji hadis anu sumberna ti Furoyah binti Malik saur anjeunna anna zaujaha kharaja fi talabi a'budin lahu faqataluhu. Dina hiji waktos carogena keluar pikeun neangan hamba-hamba sahaya nya milik manehna. Muncik urang kabur panginten gitunya hamba sahayana teh. Tapi pas di teangan kalakah Malik gitu, faqataluhu dipaehan ku hamba-hamba sahayana teh gitunya. Lantaran beureun mung balik deui gitu. Qalat fasa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sim kuring nya para biasa nama kan janda ditinggal mati nya Furoyah binti Malik teh gitu naros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an arji'a ila ahli supados sim kuring tiasa balik deui gitu nya ka kulawargi sim kuring naa fa inna zauji lam yatruk li maskanan yamlikuhu wala nafaqatan lantaran caroge sim kuring teu ninggalkeun imah anu jadi milikna. Berarti salimi ieu imahna meureun punten nya ngontrak atau nyewa gitu. Atawa misalkan punten di mertuana gitu. Nah, jadi teu ngagaduhan bumi netep gitunya anu dipimili ku carogena wala nafaqatan gitu oge nafaqoh pikeun ngabiayaan istrina eta gitunya murang kali namun aya murang kalina tuluy ngabiayaan imah eta teu aya gitu. Nah sim kuring kenging ya Rasulullah uih kakulawargi sim kuring faqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am gitu mohon mangga falama kuntu fil hujrah tatkala sim kuring geus uih ka bumi sim kuring tuluy nya netep di hiji kamar di rumah di bumi kulawargi nadani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyauran sim kuring faqala Rasulullah harita nguningakeun kusi fi baitiki hatta yablughul kitabu ajala anjeun kudu tetepnya di bumi anjeun nepikeun ka waktu tenggang anjeun nu numutkeun Al-Qur'an beres gitu nyata waktu idah qalat saur Furoyah binti Malik harita fa'tadattu fihi arba'ata ashhurin wa ashran maka sim kuring harita kulantaran numutkeun Al-Qur'an tos aya katangtuanana sim kuring harita ngalaksanakeun masa idah sim kuring dugi ka 4 sasi 10 dinten qalat andanya oge ngalajengkeun faqada bihi ba'da dzalika Utsman saatos eta Utsman bin Affan oge di masa kekhalifahanana mutuskeun siga kitu gitu numutkeun gitunya nu kaalaman ku sim kuring kapungkur gitu saur Furoyah teh gitu sim kuring kapungkur ngalaman siga kitu akhirna nalika Utsman bin Affan naroskeun gitunya kumaha pangalaman si kuring di masa Rasulullah diwartoskeun tah ieu sasahuran Rasulullah teh eta ge akhirna diputuskeun ku Utsman bin Affan. Akhrajahu Ahmad wal arba'ah wa sahahu Tirmidzi wa Dzuhali wa Ibnu Hibban wal Hakim wa ghairuhum seueur nu ngariwayatkeunna di hadisna. Jadi sakali deui tah ieu mah jelasnya negeskeun anu tadi istri anu dikantunkeun ku carogena nya jadi teu aya ngantunkeun carogena tah ieu sakali deui masa idahna 4 bulan 10 dinten ieu rada panjang. Lajeng hadis nomor 1143. An Fatimah binti Qaisin radhiyallahu anha qalat. Ieu
Fatimah binti Qais di masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terkenal punten jahe cik orang begitu. Jadi gelis gitunya jeung nyapuntennya bager ya begitu wah pokokna mah. Wah, mau disebutkan kan? Anak keren heula aja. An Fatimah binti Qaisin radhiyallahu anha qalat. Hiji hadis nu sumberna fiti Fatimah binti Qais anjeunna nguningakeun qultu ya Rasulullah sim kuring kantosna ya Rasulullah inna zauji talaqani salasan saestuna nya caroge sim kuring teh nalak sim kuring dugi ka 3 kali talak wa akhafu an yuktahama alayya nah sim kuring gitunya rempang gitu sim kuring didatangan ku nya cek paribasa nama lah gitunya nusanes anu bade ngalamar sim kuring fa amaroha fatahawalat akhirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marentahkeun ka anjeunna sangkan ngalih gitunya ke tempat anu sanes rawahu Muslim tah cakap di deui ngalih ke tempat nu sanes nya henteu misalkeun di bumina eta kenging lamun aya darurat lamun aya kaperyogian gitu sehingga tadinya tadi misalkan membumina ngontrak ke aya nu ngabiayaan eta kenging kuwi ka bumi si caroge nah ieu ge sami gitunya lamun misalkan cicing misalkan di bumi manehna atau di bumi carogena henteu ngalih ka bumi kulawargina kumaha ngalih ka bumi kulawargina nya mangga gitunya misalkan siga kitu lantaran dina Al-Qur'an memang disebutkeun nya surah Al-Baqarah ayat 240 walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hauri ghairu ikhraj nya caroge nya anu ngantunkeun tuluy manehna harita ninggalkeun istri nya hiji istri maka anjeunna gitunya ta eta Allah Subhanahu wa taala geus netepkeun wasiat li azwajihim nya pikeun istrina eta mataan ilal haul anjeuna berhak nya kenging nya cik urang malah kahirupan gitunya biaya hirup dugi ka sataun ghairu ikhraj nya tuluy teu meunang diusir kajabi fa in kharajna mun si istrina keluar gitunya jeung aya kaperyogian jadi sakali deui nya aya kewajiban pikeun kulawargina masih keneh nyambung gitu cek paribasana mah silaturahmina dugi ka sataun kedah aya kewajiban pikeun kulawargina ngabiayaan istri jeung urang kalihna eta gitu jadi lamun dikantunkeun ku carogena tuluy si istrina misalkan nyalira tawa jeung urang kalihna ta ieu dina harta si carogena eta aya hak pikeun si istrina salami sataun aya biaya nafkah gitu jeung teh kenging diusir di bumi na nepikeun ka sataun eta kajabi si istrina nu kaluar gitu jadi hebatna Islamnya dina ngatur hubungan silaturahmi tong nepikeun ka pegat lantaran megatkeun silaturahmi nya engke sakali deui wah mamalana agung eta teh kan asma Allah nya Ar-Rahim jadi saur Allah Subhanahu wa taala sing sanu nyambungkeun silaturahmi berarti manehna oge nyambungkeun nya silah hubungan jeung Allah Subhanahu wa taala gitu tong nepikeun ka pegat gitu haram nya surga pikeun anu megatkeun silaturahmi jadi Islam mah tadina bab silaturahmi ieu pisan naon teh apik pisan gitu ini kalabat ieu anu tos dikantunkeun ku carogena anu ditalak gitu nya ta ieu apik pisan tetep nya tong aya cek paribasana permusuhan kajabi tadi nya lamun misalkeun geus talak 3 fasakh nya jelas eta mah tuluy lian gitu nya eta mah jelas gitu nya nah, jadi eta mah tos teu aya hak nafkah jeung hak sakan tempat tinggal nu sanesna selain tidinya masih keneh aya hak nafkah jeung hak sakan nyaeta tempat tinggal gitu sakitu heula panginten nya teu bisa dibahas kedap deui Isya 2 menit deui Pituring kalau buat silaturahmi. wah saya mun silaturahmi mun ngan ari dugi ka ngantunkeun istri mah komo teh dibere biaya saya gitu silaturahmi mun nyambungkeun silaturahmi
Aku qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.